kehidupan kita setiap hari selalu berubah, walaupun rumah dan kondisi kita sama. Tapi moal dinten sok aya we ditinggalian teh bararoda. Kamari mah ibu mungkin ningali teh jalma teh saha, Pak. Mungkin hari ini ibu bapak melihat saya, karena setiap hari manusia akan bertemu dengan orang-orang yang berbeda. Malahan dalam sebuah keterangan, pada saat Anda bertemu dengan orang yang berbeda, itu adalah salah satu karunia Allah. Karena apa? Karena karunia Allah itu akan mempertemukan manusia itu wabassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Makanya kalau orang dia itu terus bertemu dengan orang yang sama, maka dia akan jenuh. Dia akan jenuh. Begitu dia bertemu dengan orang yang berbeda, maka itu akan membuka pikiran kita untuk lebih terbuka. Ibu, bapak, tah wawaki mada si gana raos nanya di bawah pengajian masuk beda. Pak Burit, komo kerusum kieu Ustad Geri Walila mabunya kasihan mangkeun tadinya masih gak usah ucu Walila mada iker bulan Ramadan masih gak channel gini teh. Ya, bahan margina dalalawar aku ibu. Karena tidak mudah kan, walaupun ternyata semangat untuk bulan Ramadan itu ada Pak, tapi tidak mudah. Sok tinggal ke bapakku ibu. Saya barusan pengajian beberapa tempat. Dari mana nu ngaji loloba mah ibu-ibu. Matak sim kumpul di mata gokdi pengajian teh. Na sing teh rarana hungkul gitu kan. Ya, manya katanya ada rarana kabahanana mah. Karena apa? Karena dari sekian jumlah perempuan, itu kan laki-lakinya berapa orang? Kecuali kalau memang sudah ditinggalkan oleh suaminya. Berarti melembu itu salakina di arah raya gitu kan ya. Tapi kenapa Bapak Ibu tidak mudah? Tidak mudah. Kenapa? Karena di Qur'annya juga sudah ada. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absor wal afida. Karena apa? Karena ilmu itu diterima oleh limbik seseorang. Sistem limbik yang ada di otak itu adalah apa? Yang menerima informasi yang akan disimpan dalam memorinya itu ternyata Bapak Ibu dipengaruhi oleh sel otak kita. Dan di usia 17 minggu ketika ada di dalam kandungan itu tergantung ibu ketika melahirkannya sepenaun. Rata-rata kalau dia bayinya perempuan itu biasanya diperdengarkan Pak. Ngan lamun biasanya budak lalaki, nah itu persoalannya. Makanya di Quran sudah disebutkan bahwa kalau perempuan lebih banyak menuntut ilmu karena secara teori anatomi perempuan itu kuat di telinga. Kalau laki-laki kuatnya di mata, sakitu. Mata kalau pamagat mah kieu Bu nyalurna Bu tinggal lamun ti dieu ka dieu. Eta nyalurna secara ilmu jiwa. Mata pamagat mah lamun teu pulang pelong tuangan sakitu we. Saya kira ibu cobanya punten ieu mah. Kalau suami datang dari rumah dari manapun itu ketika ada makanan tersedia dan minuman yang tersedia itu suami biasanya tenang. Sakitu we cara ge mah. Mata kurang tidak taros Pak bade tuang heula bade nonton heula ngeunah kana otak eta teh. Ya, tapi kalau perempuan itu berbeda Pak. Kalau perempuan berbeda, begitu kan. Maka kalau sumpeng ka bumi payana naon, itu laki-laki yang tidak paham itu bisa marah. Kenapa? Nah, senanawan wae di imah teh nebutkeun ka masak-masak acan. Karena apa? Karena ini dengan ini. Maka kalau ibu nungtun saroge terus luat lieu teh normal. Maya tuh anu heran tika tingali, teh normal ibu atuh. Nah, kenapa? Karena laki-laki kuat di sini. Makanya kalau nonton itu laki-laki yang menang. Sok tinggal rek main bola, rek tinju, da penonton lolobana laki we. Kenapa? Karena dia kuat di sini. Kalau ibu-ibu kuatnya di sini. Engke lamun ieu nyalurna jeung naon jeung ieu. Toknya nyambung ieu mah jeung ieu. Mantap tinggal we nya lamun ngomongkeun batur. Da mun ngomongkeun batur kan kudu kuat selina. Kalau orang ngomongin orang lain kan dia kena ini karena dia harus nyambung dengan ini, tidak ada kaitan dengan perut. Makanya inilah kuncinya dan itu Quran sudah menyebutkan waja'ala lakumus sam'a ieu wal absar ieu wal afidah. Jadi ilmu mah rek dipraktekeun eta teh melalui panca indera dulu dan panca indera yang paling cepat menerima informasi adalah ini dan itu kuatnya di ibu-ibu.
Kawaler aya namanya. Naon sababna pengajian lolobana ibu-ibu. Majelis taklim sabandung hampir berapa ratus majelis taklim itu tidak ada majelis taklim laki-laki. Khairun nisa, Pak nu kali itu almar'atu sholihah, da teu aya atuh khairul rijal teu aya. Nya arrajul sholihah enggak ada Bu, majelis taklim teh. Da bapak-bapak mah nuturkeun ibu-ibu sakitu. Makanya ini masalahnya. Maka ibu mah di dia kuatna. Sok tinggal ku bapak ku ibu. Sabab naon? Ada 45.000 kilohertz pendengaran perempuan itu lebih peka dibandingkan dengan laki-laki. Jadi awewe mah sagala kadenge sakitu. Sagala kadenge Pak awewe mah beres Bu. Matak mun tatangga mau TV, can TV mah kadenge dongengna mah teh. Karena laki-laki perempuan apa ini kuat. Ini kuat sekali. Dan ini sudah menjadi apa? Gambaran dan ini namanya sunatullah. Ini sunatullah. Punten Bu, di mana-mana sok dia, bisi bapak ibu hoyong undingan. Sakitu we ngajawab namanya. Karena saya sering ada pertanyaan, Ustaz nanya pengajian teh loba ibu-ibu. Sakitu we jawabanna, da ieu kuat. Matak ibu-ibu mah mun geus ngomongkeun batur, da heula atuh. Da jarang bapak-bapak ngomongkeun batur, da jarang atuh. Naon? Da leuwih omongkeun atuh Bu. Matak ala ayo istri mah matak aya wae pi omongeunna teh. Aya we ibu urang ngomongkeun batur ya. Cenah nuju saum cenah ni. Teu ieu cenah isin cenah. Nu sakedap engke we atuh syawal cenah. Dipangkeun jeung syawal geura. Engke we atuh syawal cenah. Insyaallah cenah syawal mah ibu nah siap ngomongkeun baturna kitu. Ya. Tama anu eta teh geuningan nu PSK baralik ka lemurna dipegat ku reporter. Ada PSK dia ya pulang ke kampungnya. Neng bade kamarana maruli heula cenah bapak. Nah moal kali nah cenah tong ka dieu deui insyaallah cenah wudhu ka dieu kitu. Ayeuna mah cenah sasi Ramadan direun heula teh cenah. Da engke insyaallah kaping 2 Syawal bade ari wudhu ka dieu cenah. Dibejaan jeung tanggalna. Atuh neng caricing di umur sing teh ngarah ieu ngarah sareleh jeung cenah. Geus pada ieu cenah pelanggan hawatos ngaraoskeun kitu. Tinggal Pak. Tapi hebatnya bulan Ramadan tinggal bisa ngirimkeun nu kitu. Bulan Ramadan, bulan urang teh bisa ngalireunkeun pan nu darosa. Orang-orang di bulan Ramadan itu apa? Matak saur simkuring tinggal. Karena ibu ngawarung terus dagang warung nasi jeung ditutupan berang-berang dikeben geura. Da simkuring mending tong dikeben. Jadi katingali nu daharna saha? Atuh dikeben bagaimana tah atuh Bapak? Ya saya lihat kan warung nasi ditutupan kacana atau sih mending dibukakan katanya itu tidak menghargai justru mau dibukakan lu dahar katingali jadi eran ge garor sorangan hari di kebun wae mah nyamoal atuh ieu lah hawara eta teh makanya saya begitu pusat cenah punten cenah ditutupan di warung nasi entong sing sok entong bukakeun we sing teh ngarah nu apalin sah nu dahar di dinya sing teh kitu. Ya, engke kan lamun katingali meureun bakal eureun manehna ge era. Kenapa? Karena itu kesalahan sebegitu. Hargai katanya orang yang puasa, justru kusabab ditutupan jadi tengah hargaan. Tengah hargaan. Ya. Tah eta Bu kuncinya Pak. Jadi kuncinya doa di sana. Jadi bagaimana kita memahami agar ternyata kehidupan kita itu sejalan dengan skenario Allah Subhanahu wa taala. Tah ayeuna mah Bapak Ibu urang ngobrol we lah nya. Tong ngaos ayeuna mah sabab naon jamaah mah lamun dibawa ngaji sok ngobrol tak tingali jamaah mah kitu Pak lamun dibawa ngaji jangan ngobrol we jadi ustad yang ngarobrol da ngaji atuh matak ayeuna mah kumaha urang ngobrol we ngarah ngaji Pak orang ngaji jeung ustad cuma ngobrol we tong ngaji naon sok ngararobrol dibawa ngaji mah ya matak jeung anu ngobrol teh lain bapak-bapak tuh Bu nu ngobrol lain bapak-bapak bapak-bapak moal sugan keur ngaji ngarobrol bapak naon sababna pan bapak-bapak mah ieu long nya jadi anu ngobrol mah mun guru kata pangajian saha apaan tadi atos ieu kan diterangkeun nya naon sababna da garetek atuh Bu ge aya ustad nerangkeun 2 jam da garetek ibu mah yang milu ngobrol teh madak ulah lami teh ngajina ayeuna tabu 11 kurang beres sakitu we ngarah naon ngarah tos disimpen di otak alhamdulillah ngaji moal teuing tuh sakitu sok Bu kieu nya ya lamun hirup hoyong berkah aya doana Allahumma aksir mali wa aksir waladi wa barik bima a'taytani wa atil hayati fi taatika wa ahsin amali pagbirli hadis doa anu diajarkeun ku Nabi ka Anas bin Malik. Awas Bu ya,
ini bagian saya menerangkan ini begitu saya teliti, rada reuas yang teh. Naon sababna? Pangian Pak Anas bin Malik mah hirupna barokah Bu. Bakatingku berkah banyak, bakatingku berkah. Anas itu punya kurma, dia itu kintalan, dan kurma itu busuk sampai ditawar oleh Yahudi. Berapa kau ingin jual kurma busukmu? Buat apa katanya? Aku akan peras kurma ini dan aku akan bikin dia itu khamar. Kata Anas, tidak akan saya jual. Kenapa? Karena kalau dipakai untuk khamar saya tidak akan jual. Torojo tebu jami di Mesir. Katanya kamu, ya Anas, katanya punya kurma kintalan tetapi busuk. Iya, bolehkah aku beli? Berapa? Lebih daripada berapa kali lipat orang Yahudi akan beli kepadamu. Aku akan beli katanya. Buat apa kamu beli ini? Saya akan fermentasikan buat pupuk. Dipasihkan. Dah tinggal Pak, hirup berkah mah gitu. Bu, korma buruk wae lo banu nawar. Lamun hirup teh barokah, dagang naon lagi baruruk sakitu we. Sakitu we enteng hirup mah. Nya. Lamun aya jalmi, bu anu buruk wae ditawar barokah. Ieu mah unggal dagang ieu buruk, dagang ieu buruk, dagang ieu buruk. Nah asal ieu hirup teh atuh. Berarti keberkahan oleh Allah dicabut. Dicabut ku Allah. Lalawar apa lamun hirup geus dicabut ku Allah barokahna, reka mana ibu milarianana. Makanya tadi disampaikan kata Sabu, ilmu lamun teu diwadahan ku iman bisa liar. Bisa liar apa? Ilmu kalau tidak diwadahi oleh iman liar. Banyak orang-orang yang dia itu pendidikannya tinggi, tapi dia semakin tidak percaya pada Allah. Dan dia sekarang sampai dia tidak ataupun tidak bisa puasa, tidak bisa sholat. Naon sababna? Geus teu percayaan. Dari sholat jeung puasa mah ku iman Pak, lain ku ilmu. Karena lo bamat sabuku di hari iman teh aya mah, engke teh si cai teh bakal ka mana we. Hamur kayak itu ka dieu. Kenapa? Banyak orang-orang yang pintar. Malah saya pernah menemukan satu kasus budak teh disakolahkeun ke luar negeri, balikna jadi teu percaya ka pangeran. Ya, pada sekolah nama luhur. Pak Ustadz si pun anak sana terpercaya ke Allah. Nah, aku naon Pak Haji? Duka sana jauh kieu we sana, boro-boro salat sana. Jauh terpercaya we. Kenapa? Karena ternyata ilmu yang tidak diwadahi oleh iman maka itu akan tercecer. Malahan orang akan menjadi manusia yang ditenggelamkan dengan ilmunya. Maka kudu aya iman heula. Hirup barokah mah kudu aya iman heula. Teu aya iman mah buah. Sok ibu penak bapak jeung jami-jami nu pahalin teh enteng teh sakapeung mah puasa wae lain puasa unggul lain salat unggul puasa we satahun sakali teh bisaeun sakitu ari nerangkeun mah hebat Pak dina ieu ge jebet puasa menurut menurut psikologis menurut kesehatan ari ditinggali teh puasa naon sababna kade Pak karena ilmu kalau tidak diwadahi iman akan tercecer ke mana-mana. Saya pernah kemarin ngobrol ada seorang profesor ahli sosiologis, Pak Ustadz, nikah beda agama nanti akan tren. Kenapa akan tren Prof? Sabab budak ayeuna mah geus bogoh, geus teu inget pangeran. Boro-boro agama pangeran geus pohoeun. Ku jelema mah geus bogoh Bu, lamun jami geus bogoh, tong boro-boro agama Allah wae poho sakitu we Pak. Lalah ku bogoh mah. Makanya dia ngomong sama saya, Ustadz nanti pernikahan beda agama sudah akan tren dan itu sudah tidak dikhawatirkan oleh orang tuanya. Naon sababna? Sabab budak bakal ngalawan kolot, sabab naon? Sabab teu aya imanan. Da bongan atuh urang budak urang Bu disakolahkeun luhur tapi imanna teu dibere. Boga kabogoh beda agama. Da ku urang diladon dicarek teh teu bisa atuh. Kakeuh we hayang kawin. Naon? Nggak bisa Bapak melarang saya. Kenapa? Karena rasa cinta saya sudah pindah ke sini. Tah tinggal. Awas Bu, jelema lamun geus bogoh tong boro-boro agama, pangeran we leungit sakitu. Ya, mata kudu disiapkeun ayeuna mah imanna. Makanya Bapak Ibu nyakolakeun budak mah lain hayang pinter. Nyakolakeun budak mah kudu soleh sakitu we. Kudu kuat imanna. Pinter mah teu ngajamin engke bakal nulungan urang dina poe kiamat. Ya. Nang urang sok riweuh eta teh Pak. Budak lamun prestasi kurang teh teh joreuh urang teh. Budak anu sakolahna urang reuweuna geus sok. Model kamari Pak, sakola daring gitu nya. Da budak teh sakola daring teh ari jajan cilok angrep papange jeung tukang cilok udah. Tatap muka jeung tukang cilok. Mata teh kahar teh geus kuring. Enggak geura. Ade kan lagi sekolah daring, iya, ini mau jajan cilok harus tatap muka. Kurang sarua jajan kita tatap mukanya. Da geura jajan mah geura bukan naon. Karena apa? Kuncinya di sana. Awas Bu, diwadahan ku iman mah insyaallah ilmu jadi manfaat.
Makanya seorang profesor, doktor, ahli pertanian belum tentu dia kalau nanam padi dia akan berhasil panen kalau dia tidak pernah mempraktekkan. Tapi petani mati sekolah panen, Pak, unggal belak. Seorang nelayan tidak sekolah, Bu. Ada ombak dia bisa berenang. Seorang ahli, dia itu teorinya doktor, profesor, tapi dia itu ahli kelautan. Aya ombak di kelautan. Ari ilmu nama geus loba. Naon sababna? Atuh diukur teori hungkul. Dan seorang doktor ahli komunikasi terbaik di Indonesia babak belur, Pak. Naon sababna? Karena dia tidak bisa mengkomunikasikan. Begitu. Tah itu bukti seorang Ali bin Abi Thalib lamun ilmu henteu diwadahan ku iman, maka dia akan ditenggelamkan dengan ilmunya. Eta geuningan. Nya. Ahli komunikasi kan beungeutna beak. Ya, beungeutna beak. Seharusnya dia itu lebih apa? Kenapa? Karena itu masalahnya. Apa ibu bapak kuncinya? Nah, kita berbicara tentang hadis itu. Apa Anas mengajarkan kepada kita? Apa Anas mengajarkan kepada kita? Allahumma aksir mali. Tuh hiji. Ya. Teu bisa dibohongan, Bu. Lamun jelema teu loba, lamun teu kuat ekonomina kaganggu. Cobi. Maka ada sebuah keterangan kadal fakru antakun kupron. Manusia kalau sudah dia atau dia itu fakir, maka dia bisa kupur. Bangun dulu keluarga mah barokah naon ekonomi nah heula dibangun. Dihenteu ge moal tiasa dibohongan. Nya. Punten bunya. Punten caroge soleh pisan tapi tara boga duit. Nya kana ieu mah bae heula. Nah, sing kuring mah ieu naon atuh, Bu. Sing kuring aya nu konsultasi urang Depok. Pak Ustad, saya tidak bahagia. Kenapa? Karena suami saya gajinya besar, masuk semua ke rekening saya, tapi saya tidak pernah disentuh dan mendapatkan kasih sayang dari suami saya. Suami saya tidak soleh katanya. Gajina sadayana lebet, Bu. Masalah teh geuning. Nya. Hiji deui anu konsultasi. Pak Ustad, alhamdulillah. Abdi mah caroge alhamdulillah bager ngusapan unggal poe ngantara boga duit. So, cobi rek nu mana ieu nu tuh kan angeurna nu ieu masalah. Da hirup mah kudu balancing atuh. Hidup itu harus seimbang. Ya. Ieu saleh tapi tara boga duit. Unggal hayang ngabaso adan. Pak, mau hayang ngabaso Allahu Akbar. Ai bapak adan bapak masalah. Tuh kan nggak bisa, kudu aya golosor. Kenapa? Karena maksud saya adalah berdoa kepada Allah bukan untuk banyak harta, tetapi berdoa kepada Allah di mana butuh cukup. Nah, eta nu kurang didoakeun ka Allah, ya. Minta kepada Allah, Allahumma aksir mali. Makanya Anas bin Malik, Pak, berdoa langsung aja lepet. Ya Allah, aduh masih loba harta ngarah naon. Karena buat saya bisa bersedekah untuk memenuhi kebutuhan saya dan memenuhi kebutuhan orang lain. Ta eta tidinya. Maka da rek sedekah kumaha deui pir sedekah. Nah atuh. Mesin jejelebetan ge ustad nerangkeun, ayo kalau ibu memberikan motor ganti jadi Avanza kan eta teh. Teu enteng aya teu boga motorna. Diperajalkan ku ibu, ya mau diperajalkan nggak bisa Pak, karena apa? Harus ada yang menopangnya. Kita mau dongeng aki-aki ya gini ngalangkung kenceleng ngaliwat suri manehna keranggong di kenceng suri ditarus ku DKM teh. Bapak sing teh unggal aya kenceleng kain ngesiapkan ason ngalain ngasupan artos ngadon suri. Jawaban teh kumaha? Bukankah kata Rasulullah senyum itu adalah sedekah? Jadi akhirnya mah unggal aya kenceleng suri. Dalam sabab suri teh sodako. Semua Bu, suri mah sodako. Ngan lain hareupeun kenceng atuh. Suri sodako. Teh di mana payuneun jalmi ada hareupeun kenceng beda deui. Kabayang Pak, lamun Bapak Ibu pangaosan kenceng ngaliwat sawi ka bahanana sok. Engke teh begitu dibukakeun teh kenceng teh cing sareng jelema teh. Nah, jadi kuncinya di mana? Makanya Ibu Bapak berdoa kepada Allah. Apa? Enggak apa-apa. Sok.
Ustaz cenah meunang ngadoa senawan beunghar mangga we. Ngan tujuannya kudu jelas. Kenapa? Karena Allah tidak akan memberikan sesuatu kalau seandainya kita tidak jelas apa peruntukannya. Bisi naon? Bisi teu barokah. Matak anu disebut barokah dina harta naon? Subutul khairil ilahi pisyai. Kagitu ka dieu mahi. Leuwih teuing henteu, kurang teuing henteu. Ta eta anu disebut barokah. Eta anu disebut barokah dina harta. Nya. Sok ibu kira kayak urang contohan ku sim kuring. Nya urang contohan. Coba ibu, Pak. Lamun gaduh acuk di bumi leuwih teuing, bapak lancingan, acuk, tarabot naon wae terus teu dipake ku batur ulah dipake henteu. Kade idnal mubadirina kan ikhwan syayatin. Eta teh mubadir. Setan teh ngakuduk di imah eta. Awas, Bu. Naon sabab? Nah, cenah usaha abdi mah. Usaha teh asa rudet wae budak teh bawang wae cenah. Bojo abdi kitu we cenah. Kade Pak bisi loba nu mubadir di imah. Aslina eta teh. Sabab naon? Lamun di imah loba nu mubadir setan ngagelak di dinya. Matak di jero imah teh loba masalah. Naon sababna? Karena banyak yang mubadir dalam munah kita. Innal mubadirina geus jelas dina Quran ge. Nu mubadir mah balad setan. Da urang teh Bu salat oso, puasa oso, nya naon we oso kitu nya, tapi naha di asa loba masalah wae, bisi loba setan di dinya. Di mana Ustad? Tina naon? Tina barang anu mubadir. Matak bapak-bapak ibu-ibu, lamun aya barang nu mubadir mending keneh sedekahkeun. Tah ieu Pak contoh ieu. Punten da ieu. Da sim kuring mah ibu, bisa aya baju teh dipake henteu dibikeun entong kade setan ngumpul dina lomari sakitu we. Da dibukakeun teh rek sedekah teh berat wae atuh da ceuk setan entong. Nya, tan porek kaonangan butut wae di kabihanan. Ieu butut rek kaonangan aya disedekahkeun. Ieu alus. Tah eta setan teh di dinya. Dan setan atuh ngaringkuk dina lomari atuh. Dina lomari setan kade, Bu. Ya. Saya ngomong ini karena emang banyak bertemu dengan itu. Bu-ibu ngobrol jeung caroge. Bapak ngobrol jeung bojo. Mah, bisa aya baju teh dipake mending sedekahkeun lah. Jeung di leumun loba nu barutuheun. Cek pamajikan teh cupang ini lebar cenah ke. Bisi iraha wae kapake. Tong kitu. Saya tidak habis pikir, Pak. Kenapa? Karena ataupun Abu Bakar, beliau di akhir hidupnya sampai memakai pakaian dan jubah yang dia itu tata melang. Dikaputi dia, syek belah dia, kaputi dia, syek belah dia. Sampai Abu Bakar dia menambal dengan kawat. Itu akhir hidupnya itu. Sampai Jibril datang kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, Allah berpesan kepada Abu Bakar. Apakah dia tidak malu memakai pakaian seperti itu? Sampaikan kepada Allah katanya kepada Abu Bakar atau mertuamu. Didugikeun Pak ka Abu Bakar. Ya Abu Bakar, nama Jibril sumping ka kaula. Saurna eta teh isin saur Allah make baju nu kitu. Kemudian kata Abu Bakar, wa qadallahu wa rasuluh man yuhibbuhu. Apa yang Allah sudah tetapkan dan Rasul aku mencintainya. Ningeunah eta jawaban tinu soleh. Wios. Naon sababna? Da harta kaula geus beak dipake agama. Sakieu ge cukup we, da moal anu dibawa. Akhirnya didugikeun deui ka Jibril, Jibril didugikeun deui ka Allah. Kemudian kata Allah kepada Jibril, "Ya Jibril, sampaikan kepada Muhammad dan sampaikan kepada Abu Bakar, salam dari saya karena hartanya sudah dipakai untuk keperluan Allah." Disalaman ku Allah asup surga, Bu, dijamin. Sok sakitu we, Pak. Punten bunya, Ibu bisa acuk, tium naon we, sok. Kumpulkan tuh seueur pasantren seueur budak tahfidz anu baru tuheun baju urang Pak nya urang sakabang di baju dipake teh eta we pengajian teh dipegan ka geus ladrek eta teh mama atuh gentos pan seueur asna ieu ngeunaheun terus ngeunaheun nya mun atuh gentos mun isin eta we haban we nu hejo da ieu atuh ngeunaheunana cenah nu lain mah teu ngaeunaheun tah model kitu tapi rek dibikeun ulah tah nu kieu disebutna sahih teh kieu keur sorangan pedit keur batur pedit lamun bakhil mah keur batur pedit keur sorangan henteu tah eta bakhil bedana jeung pedit jeung sahih mah keur batur ulah keur sorangan henteu tuang teh bener jeung ceplok enog Pak atuh urang meser sop kaki lebar kaluar lagi kitu-kitu keneh kitu nya haban we jeung ceplok enog Pak nya atuh rada elitan urang meser sate maragi cenah ali geus ieu cenah ngeunah ieu jeung ceplok enog ge haban we di ceplok enogna teh Bu tah nu kitu eta teh tong boro-boro keur batur keur sorangan we pedit tah nu kieu sok ripuh dina hirup
ripuh hirupna kade Bu nya kartos sok sakitu we Pak mau ngomong ke mau nyaruskeun batur da ieu teh Pak kedah debat heula jeung bojo lalawara rek sodakoh baju urang teh Pak sim kuring mah punten jeung teh acup asup-asupkeun kana naon kana dus bade dikamanakeun Pak urang bikeunna sing teh ka santri bapak tong lebar sing teh moal dipake da geuningan bapak masaki ge cukup cenah lebatkeun aya 2 Bu aya 2 non aya 2 dus ageung geus dipikiran casakeun 5 siki bae sakitu ge mengpeung naon mengpeung bulan Ramadan mah pahala teh dilipat gandakeun nah can dia jajabkeun si acukna ge ka pasantren tos aya nu nelpon Pak Ustad aku lagi saya kirim baju itu lagi di jalan teu geus ngirim baju nu anyar tah eta hirup nya sok butong lebar lain-lain naon bisi setan ngagalak di imah nya coba geura meuli sagala eta wah nepikeun ka meretel eta dina lomari sesagala aya peri adon ieu teh mah naon senok ieu da teh dipalake piring beleh ngaranna teh di daleh hungkul sugan ada nu dianggo mah eta keneh atuh kurang teh lalajoanan tuh bisa aya batur anu teu boga piring bisa aya batur anu teu boga anu teu gaduh naon senok nu teu gaduh ieu gelas sok atuh sabagian mah bikeun tong kabahanana eta ge cek nabi ge tong leuwih ti sapertilu lamun rek sodaqo bisi berat bisi saja Abu Bakar mah berat Pak siga Umar mah berat sapertilu tina harta urang eta teh tos lumayan bakal nyalamatkeun urang ke di akhirat sok canakan kieu Pak itu karunya cenah tinggal diningali tatangga tuangna teh piringna eta wae atuh urang mah da loba sok bikeun saware nah da enteng sakitu nya ustad siga nu nya da ieu sodaqoh mah Pak bisi ibu bapak gaduh motor loba aya ustad ka dieu sok tara make motor nya motor bisa loba teh dipake ku urang aya ustad sok ka dieu kana angkot ngajar kana angkot urang teh kudu nyawa hungkul ustad teh gaduh motor manawi teh acan kagungan artos bade meser teh hawatosnya lain hawatos bere atuh kok sawabe cenah dioakeun ustad cenah hapan we ngadoa kabahanana ya Bu sok engke dipake ku ustad anu ngajar si motor eta jadi jariah tiap ngajar menang pahala urang ti Allah nah da enteng atuh sakitu Pak anu disebut harta nya kan wios ieu mah da kudu dipraktekkeun mun teu dipraktekkeun berat balik ka imah jo langsung nah iya Pak urang pasikeun aslina Bu tuh banyak ditongoh Pak rumah pasantren murang kali nuju tarapit bajuna teh rarangsak iya lain larangsak nya samlehna teh kopeahna lang sok pasihan nu istri nu pameget engke tiap maca Quran sahuruf menang pahala keur mere bajuna sakitu kartos ya ustad abdi pun lanceuk ya caroge abdi mubazir kumaha entong eta mah bisi joli sodakokeun ku ibu beda bojona beda salakina mubazir Pak abdi cenah ieu caroge abdi cenah mubazir ustad kumaha entong sodakokeun eta mah eta mah wayahna we urus eta mah ngarah jadi pahala nya tah eta bedana bojo ge sami Pak ustad abdi geus pun bojo mubazir kumaha entong Pak urus eta nah ibu sok sakitu kartos ayeuna mah ibu punten sakedik we sekarang lagi viral tentang sedekah itu kan persoalannya mohon maaf saya juga tidak suka ketika mendengar ustad itu juga dibombardir ti dia padahal anu di luar agama Islam aya nu leuwih teh kitu nya aya nu leuwih teh kitu kan we emang waktunya sudah seperti itu ayeuna dihantam ti dia teu kedah tos we urang mah doakeun we cing beres masalahna sakitu naon dihenteu ge muslim sarua naon margina tah jalma di luar Islam mah bakal atoheun tuh tinggalnya sabaladna we cili gorengkeun jadi kitu eta teh padahal mungkin di luar sana ada yang lebih hebat dari itu tetapi tidak dimediakan saya kira itu tos saya mah ibu rek sodaqoh mah sodaqoh we tong mikiran naon anu bakal dibalikeun ku Allah sakitu ya Pak kartos innal mubaddirina kana ikhwanas anu mubadir mah eta mah balad setan sok bisi di dapur ngagelak setan sodakohkeun nya pilih di kamar ngagelak setan sodakohkeun Bu eta teh Pak siga nu enteng teh Pak kadi karasa eta sakalian urang aya nu ngajuru mobil aya gara tiluanana Bapak Pak Haji manawi bade namut mobil itu kalaresan anu bade ngalahirkeun
Aduh cenah ieu teh mobil teh cenah duka kunaon sedang ada kadak teu bisa jalan teh tinggal geus teu aya pikiran hayang ngabantuan jeung loba kasieun we hirupna teh sieun ieu matak sedekah nu teu digentosan ku Allah mah dina hatena nu loba kasieun makanya dina Quran wala khaufun alaihim wala hum yahzan. Hiji bu anu disebut barokah hiji dina harta keluarga barokah hiji dina harta nu kadua wa aksir auladi matak Anas bin Malik itu hartanya berlimpah teu seep-seep 7 turunan Anas mah teu seep-seep bu terus sepak burialan hartana teh Anas mah dagang naon we jadi Anas mah sakitu. Yang kedua wa aksir waladi ya Allah abdi hoyong barokah nu kadua naon cing loba budak teu nya matak Anas mah murang kalina ge 82 anak Anas dan itu 82 hampir semua turunan Anas jadi ahli hadis Pak. Sabab naon ngadoa Rabbi habli minas sholihin tinggal Pak. Sabab naon bu loba budak da pikiranna enteng loba budak loba rezeki ayeuna mah geus di halangan loba budak teh kapungkur papunten nya da murang kali teh 18 15 ibu budak teh ini laloba aya nah di ayeuna murang kali teh 3 2 geura lain teh hayang kumaha da ayeuna mah geus loba kasieun jelemana mana meni seueur murang kali bae loba budak loba rezeki sakitu ayeuna kumaha neng tong loba ping budak cenah lieur teu sana naon geus dibere geus ku urang geus dibere panyakit atuh matak can ngurus budak geus lieur sorangan matak si orangna teh di jero patuangan teh lolana da indung bapana di lieur sorangan atuh ibu kena betul bu saya lihat matak gimana sok budak mah teu naon lamun besak sadibarena ku Allah cing loba teu naon sababna kayak karasa budak geus arareeueuh urang ngaholang duaan deui nya nah ayeuna dicari saya kemarin ada yang nanya anak-anak ya perempuan 26 tahun Pak Ustad ini saya mau curhat katanya aya naon neng 20 genep tahun ini saya katanya baru 3 hari menyusui anak saya tapi anak ataupun air susu saya katanya langsung tidak ada katanya bagaimana agar air susu saya kemudian banyak cek sim kuring teh nari neng cing teh nanyakeun susu ka Ustad atuh cing cing da Ustad cuma nguruskeun susu atuh cing teh ibu tanya lagi maksudnya mencari solusi kumaha aya doa aya naon kitu nya atuh da nanyakeunna salah atuh mana wisna Pak Ustad kumaha cara ngalobaan susu atuh cing teh jeung Ustad cuma jeung lagi lain salah ke ning atuh jeung mikiran susu batur cing teh tapi da jeung ieu eta dibikeun ka kitu akhirna kumaha oh neng kitu sabaraha dinten neng namanya babar 3 dinten cenah nah cing teh da kolot baheula mah Pak budak 18 nyusuan teh 2 tahun nya susu teh tara saraat bu atuh baheula dugikeun ka bepiceunan sawari susu teh atuh nah di barudak ayeuna atuh meni susu teh meni asup jol mat we emot sim kuring kapungkur aya sepuh nyarios kieu lamun budak awewe keur ngenenan cai susuna saat eta teh 2 faktor nu kahiji naon loba pikiran si budak nu keur ngenenanana dan nyisuan budak mah kudu tenang batin kudu tenang pikiran tuh kajawab ayeuna mah nya matak bu lamun keur ngenenan jo saat eta teh aya kemungkinan tina pikiran nu kaganggu matak orang tua bu naon da loba pikiran atuh nah tadi prinsipnya apa banyak anak banyak rezeki beres Pak teh pikiran naon budak ayeuna alah cenah kumahanya ya budak ngabadakan cenah kumaha paling ieu cenah ci susuna nganyaatan cenah kumaha lamun saat sedangkan meuli susu cenah maha tuh kitu budak ayeuna Pak mata ku Allah teh disaatkeun da pikiranna na kaganggu ari kapungkur mah henteu ya Allah cing gampilkeun rezeki abdi teu naon ieu abdi budak kudu diurus beres tas sakitu sakedik bu mindset mata kacerkeun ka budak mindset teh cing hebat ngarah naon ngarah eta budak ayeuna da loba pikiran atuh ayeuna cenah kumaha ieu cenah nya sakola ayeuna mararahal tinggal ieu budak urang cenah buati engke geura budak na oro kere geus pikiran sakola kamari ge 2 tahun pan ditarutup sakola teh atuna mijeng ya jadi ibu kalau gitu sok bu pleng pongkeun Pak aslinya Pak ini orang tua dulu ngomong begitu
Neng ci susu saat mah dua hiji loba pikiran mata lamun ngenenan murang kali tong loba pikiran pangian saur Rasulullah tidak boleh perempuan ketika menyusui gangguan jiwa teu kenging kudu tiis pikiranna budak nu nyusuan mah atau kudu bagja ieu teh Bu kenapa karena itu akan menyalurkan mitokondria kepada anaknya dan itu akan berefek terhadap karakternya mata tong aneh lamun ayeuna budak loba disusuan ku susu sapi tingali we karakterna. Oh, tinggal karakter budak ayeuna. Debak kapuguh mah tah nu suntak sentak. Tah nu kokolotot kakolot. Bu, tara anu koktorolong baru kapungkur mah. Tara cari cing we. Mun rek salat dijabrod ge cicing, Pak. Naon sababna? Iya. Budak ayeuna mah tinggal. Kita sok nyangangan gitu, koktorolong. Teu bisa sabar budak. Dari mana? Karena air susu yang dimasukkan ke dalam perut anak itu bagaimanapun ada unsur hewan. Dihenteu karakter sato mah kitu. Dan urang sakapeung mereci susuna gitu ngadoa ka Allah. Nya. Diasupkeun kana doa teh ngadoa heula ka Allah. Padahal ngadoa heula atuh Rabbi habli minasyolihin. Ya Allah solehkeun pun anak dinten teh ge ieu teh lain ci susu abdi. Ieu teh ci susu sato. Anu abdi teh apa karakter sato kumaha? Cing soleh we ya Allah cing lembut hatena. Teu, leup ka murang kali. Da tos teu aya kitu. Budak cerik nu aya kitu we, langsung ka budak. Budak teh kikieuan eueuh duluan. Nya. Tah eta. Punten Pak, sakit we Bu. Da ieu pendidikan teh jero atuh. Orang tua dulu itu enggak pernah seminar anak budak saroleh 12. Tah aya seminar anak, hayeuna haben we seminar budak bararaong, haben. Ya, karena ini kuncinya di sana. Ya, Pak, sekarang klinik bagus-bagus, rumah sakit harebat ayeuna mah, dokter gelarna, tapi umur pararon. Ya, umur pararon. Kapungkur mah dokter hiji di asa kecamatan teh atuh. Puskesmas tara aya rumah sakit, tapi paranjang umurna di mana? Bukan saja karena itu, karena apa? Orang tua dulu berpikir apa? Nu penting mah sehat we. Kartos punya nu kadua saur sepuh kupungkur kumaha lamun cinen sasat saat neng lamun cinen saat eta teh tara tuang anu hejo-hejo teu nyambung we nya tara tuang nu hejo-hejo punya kapungkur mah daun katuk daun gedang daun sampo motok eta teh cinen teh tuh Pak loba da hejo-hejo di mana teorina domba sok aya domba anu saat cinen para domba mah loba we cinenan domba mah tinggal ibu keur ngeuneun keur ngeuneun tong boro-boro keur ngeuneun keur sare wae ngagayem we domba mah kewe domba mah paki ngagayem nah ya euna teh moron makanya kambing sudah tahu kalau dia melahirkan anaknya dia tidak berhenti makan kitu domba mah keur sare ge ngagayem we domba mah nang anu digayem anu hejo budak ayeuna rek teh saat kumaha tuh Pak cinena naon sabon anu tuanna naon seblak setan sobaga nya ieu teh seblak setan tah atuh kumaha coba punya dia di mana di Lamang aya tahu jurig di dahar geura ya digikeun ka kapal salam disiksik digoreng geura nya banyur eta kapal salam tampe tuh tinggal mercon di teh jadi pabelit mata rek teh saat kumaha nya tah eta ibu berkat eta ya nu kadua loba budak karasa engke di mana budak geus kasara tos sarukses geura urang teh tinggal ku gulunuan duaan deui jeung bapak mata kedengeun aya nu ngobrol kieu Pak baheula masanya urang 8 budak kaurus ku duaan ayeuna masina urang duaan teu kaurus ku 8 budak tuh. Kenapa? Karena itu kuncinya. Wa aksir waladi yahloh. Cing seueur pun anak. Namun teu seueur pun anak cing soleh ngara bisa ngurus urang engke. Kenapa? Karena hasil riset ternyata rata-rata orang-orang yang disimpan di rumah jompo itu rata-rata dia kaduhung sugan teh moal boga budak diasupkeun ka dieu. Tah tidinya karasana. Nya. 2 eta Bu. Nya, tah kitunya. Sampai ada 2 heula barokah keluarga babari sedekah teh pan ke ka ditu anu moal lepas ti urang teh naon waladun sholihun yad'u lahu sakitu we bisi bapa ibu teh boga harta budak saroleh eta teh tos janten jariah eta teh ka Allah teh
bakal ngalir terus geuningan. Naon da boga budak soleh di mana urang teu aya dilanjutkan kebaikan kita oleh anak kita. Matak sok tinggal tidinya. Boga budak teh ulah lain ukur pintar hungkul. Kudu jeung solehna. Dua punya tah, Pak. Gampil geura sok ke. Nu katilu. Wa barik fi ma atoitan. Tah, ti dieu ya Allah, mudah-mudahan we anu tos dipasihkeun ka abdi teh cing janten kanikmatan kanggo abdi. Eta doa Anas. Margi ayeuna aya jami, Pak. Tuangeunana dahareunana loba, tapi dicabut ku Allah rasa nikmatna teu aya. Ngecek ring dieu tuang, cabut rasa nikmatna. Teu teu tiasa dituang. Dikersakeun ku Allah, Pak. Anu loba dahareun hese dahar. Nah, ari dahar wae hese dahareunana. Ya. Dahar lah bener-bener dahareunana. Ustaz abdi mah tuang nama raos. Nang ieu hese dahareunana sakitu. Alahnya adenya. Dahar loba Bu hese daharna. Nah, nu ieu dahar lah ben. Nang ieu dahareunana. Simuri sok napakuran jami. Subhanallahnya. Mending nu mana gini kira-kira? Kan? Mending loba dahareun dahar wae. Urang ibu da teu cantang tuh eta teh geuningan. Di mana aya sameja ge cantang tong kateda sadayana. Boakeun nu katedana mah sakumaha? Tah eta, Pak. Mata ku barik teu mah atoh eta ni. Cing janten barokah. Ustad ari nu barokah teh mana? Ngan 3, hiji nu dituang, 2 nu dianggo, 3 nu disodakohkeun. Barokah. Sakitu. Nya. Hiji nu dituang ma akal ta paap nai tahu, 2 wa ma kasauta paab lai tahu, nu katilu wa ma sodakta paam doi tahu. Atau sakitu Pak eta berkah anu dipasikeun ku Allah teh ka urang. Mata kaya ibu-ibu naroskeun, Pak Ustad abdi teh mun bade lebaran teh sok namut emas. Dari di kampung cenah isin lamun ti kota teh di emasan teh cenah da sok naranyakeun cenah. Abdi teh cenah namut emas samingun cenah ngarakat tinggal gaya patarosanana. Naon ibu bade naroskeun naon? Dupi abdi cenah emas nu eta jakatan engkau gitu. Siga enteng ieu teh masalah. Serisim kuring teh. Ibu teu boga mah tong nginjem jadi diri mah sakitu. Ya kan ibu teu boga darga nginjem. Jadi kudu mikiran zakat atuh teu boga mah tong minjem. Jadi ngaliliar mikiran zakatna nya. Dah yang katingali gagah ka kampung. Bari eta kita numpangna teh dendek sabulah da panang nginjem. Beda ada emas nang nginjem jeung emas nang meuli mah. Mun nang meuli mah kieu numpangna ge ari nang nginjem mah dendek kancan kabayar. Tah eta makanya antong dipararaksakeun. Tong dipararaksakeun. Ya. Pak cenah nginjem heula cenah urang ngarah katingali gaya menyepi di kota cenah. Urang teu katingali naon teu nya kitu. Awas Pak. Kudu barokah hirupna. Nah, teu kudu katingali gaya. Nu penting mah, nu tadi teh, nu dipeda karos ku urang. Eta geuningan kamari, Bu. Teu aya rasa sadunya. Dengan ayeuna restoran ampil aya lancur, Pak. Naon sababna dicabut ku Allah rasana. Dicabut rasana kamari 2 tahun. Nya, ayeuna mah tos aya rasaan deui gunya. Alhamdulillah geuningan tuh. Barokah deui warung nasi. Darasana aya deui kamari cabutan ku Allah teh. Rasaan teh. Nya, ya arureun rumah makan teh ngarulong kieu. Ayeuna mah alhamdulillah tukang kerupuk Bandung ge tingali meunang barokah ayeuna. 2 tahun kamari ngaharulong tukang kolak Pak. Ayeuna tukang kerupuk banyak tukang kolak alhamdulillah dicabut rasana. Tah eta. Tah pun bojo ka kabeh teh aya rasaan tilu dinten. Teh disuep. Tong cenah bisi kapang ieu. Canak we ka rumah makan. Pesen we nila bakar, sop kaki, sate marangi. Alhamdulillah ngalimet we Pak. Cing teh mah ada di bumi teh rasaan. Bukasna di bumi teh rasaan, ada di gede karasa karasa. Cik teh heula atuh ieu teh Covid naon cing pupuh atuh sih. Naon cenah doka pasna ieu teh asa jadi sagala karasa di dieu mah cenah. We deui ka bumi ngagoreng tahu jeung kangkung eueuh rasaan deui. Oh iya cik. Iya mah bener we. Lain corona eta mah mun kitu. Lain corona eta mah. Hayang ka rumah makan eta mah. Tah gitu Pak. Rasa teh luar biasa nya. Rasa teh luar biasa. Mata ku Allah tilu eta. Wa barik bima a'taitan. Naon anu dipasikeun ku Allah cing janten berkah jadi kanikmatan kanggo urang. Cuman nya Bu, kene. Caroge
meser jeruk. Meni di toko jeruk teh meni sumang. Begitu disogrogen ka bojona. Mah, tayesna jeruk. Alhamdulillah pasna meser jeruk. Diasaan deh Pak. Begitu diasaan jerukna teh hasil. Jual kieu we. Hari bapak sana. Teu apanya jeruk nu asem jeung nu amis. Cing atunya meuli jeruk teh lebar-lebar. Cing, punten Pak. Ibu, nyarekan saha ieu? Las harus nyarekan saha eta? Nyarekan bapak secara oge anu meuli jeruk, nyarekan tukang jeruk. Anu dagang jeruk. Nyarekan petani anu keur anu melak jeruk. Sok nyarekan saha ibu? Cing puguh heula atuh. Ari bapak sana barang beli teh bener. Cing atunya jeruk hasem jeung dibelian lebar-lebar. Teh karasanya. Cek salaki teh. Heuh atuh mah batu apa atuh cenah bapak ge. Da kebiasaan kabehanana atuh itu. Nu biasaan mah hiji we da habis. Nah cing teh saela jadi asam. Tah eta. Cek ibu henteu ibu ustad abdi mah teh nyarekan saroge cenah. Ka saha atuh? Ka tukang jeruk. Anu dagang apaleun jerukna bu aya nu haseman. Teu apaleun. Da nu hayang mah tukang dagang ge amis kabehanana. Lamun teu nyarekan tukang dagang ka saha? Ka nu melak jeruk. Orang mana nu melakna gitu apa? Da disarekan teu pugu-pugu. Berarti hiji deui ibu keur nyarekan Allah. Keur nyarekan Allah, moal barokah moal. Matak si jeruk teh alungkeun ka tempat sampah. Nya, da ngamek tadi. Cek Allah teh tuh tingali. Teu narimakeun kos milu melaku wae. Kerek ge ngasaan saeutik pada haseum dipikeun tidinya. Nah atuh ibu lain kieu. Alhamdulillah Bapak. Kakara Bapak poe ieu meuli jeruk anu haseum. Biasana ge amis wae kan tinggal kitu atuh. Mama teh geus lila. Geus lila hayang jeruk haseum ya teh. Ya, ibu nikmatna amis teh ku sabab geus ngarasakeun haseum. Lamun can ngarasakeun haseum mah nikmat anu disebut amis. Ibu teh ngarasa bapak teh Pak nikmatna sehat teh lamun pernah gering. Can pernah gering mah moal nikmat, moal apa sehat teh. Tuh kan nyarekan jeruk atuh. Carekan jeruk, cek jeruk teh. Tuh ka atuh. Tah abdi gitu apa sugan teh haseum. Nya, modal anu asam urat do nyarekan kacang. Tah sia ngadaran kacang jadi asam urat. Cek kacang mah naon jauh ka api. Nya, ya, ibu, nah murang maling kena kacang, gila kacang panjang murukan bercarekan wae. Nah, ibu, kudu ihatnya. Makanya Anda berarti sedang apa? Sedang memarahi Allah, sedang memarahi Tuhan yang menciptakan itu. Tinggal ibu kitu, alhamdulillah banyak. Ngeus urang jus ayeuna mah, di jus, di gulaan. Amis seger ka dia pakai buka. Allahu Akbar, ngong adzan maghrib. Keur caroge jadi barokah, nu dagang teu kacarekan, petani menang jariah, ibu menang pahala. Allah tidak merasa dimarahi oleh dirinya. Enteng. Tahiruk barokah gitu nu disebut nikmat. Kartos. Nya. Meni ara rasin cenah yeuh papasakan di onangan atuh sorangan mah. Nah. Ibu. Ibu bari asin cenah sate asin, gulai asin. Ya asin, ya nu hasin teh cenah acar kangkung, ya acar naon acar bonteng. Nya acar bonteng mah asin dah haseum atuh. Hari ibu atuh malah sorangan. Bari nyampot 5.000 gak dipapai kabeh. Dinyarekan begranya. Udah biasa aja. Alhamdulillah ya Allah. Batur mah buat teuing bisa dahar di dieu. Abdi mah dionang tinggal di kuno beunghar. Asup ka hotel bisa tuang di dar balik ti dieu. Mun ara rasid. Nya. Cing atunya di hotel teuing mah atuh cing ngareunah we dahareun teh. Dia omongkeun gerak ku urang. Kade Bu, bisi diaminan ku malaikat. Nya. Kartos. Nu meuli kolok teh nu ka mari. Aya ibu-ibu nu meuli kolok dialungkeun. Kenapa kolok itu? Terlalu manis. Seharusnya ini kan ada yang ini kayaknya terlalu banyak gula. Jadi aku kan punya diabetes katanya nyarekan kolok atuh. Itu kira ibu-ibu dina viral dina video nyarekan kolok. Aku kan punya diabetes jangan dibeli atuh.
nya kan capek bu hirup gitu baru nikmat kumaha hirup atuh besok coba nya atuh ibu teh lamun amis teh atuh tinggal ngodok we tina korong saeutik asupkeun nah nya jadi eta jadi Pak hirup mah bu rudet Pak dibawa teu dinikmati mah rudet capek nya sok bisa kitu alhamdulillah we salarehat lah nah tahu kira kana corona sok dah hari masker ge olahraga sisirian we masker ge ka dieu we langsung kana pohon nya nya ibu geura sok ayeuna sisirian ditutupkeun masker kan turun sorangan masker ka dieu tuh mata kusim guring ge teh kudu dititah turun sorangan nya gitu beres ibunya sok Pak lanjutkeun hadisna itu doa teh kudu apal ieu teh doa ieu teh doa Anas bin Malik matak Anas mah nikmat hirupna teh ade bu Anas mah yiswana sabaraha engke dina hadis anu ade dina doa anu salajengna wa atil hayati fi taatik ya Allah panjangkeun yiswa abdi tapi keur taat ka Allah sok mangga Pak nyuhunkeun panjang umur teh naon panjang umur nyuhunkeun Anas sabaraha yiswana 120 genep tahun putrana 82 hartana teu saep-saep naon margina barokah hirupna keluargana barokah mun urang hayang panjang umur kudu deukeut jeung nu gaduh umur ta eta Anas ini kata Anas kalau Anda ingin panjang umur maka dekati yang punya umur ya mah nini geura nini 61 tahun saranam di Lekmong nya nini senam di Lekmong make kolor geura sabaraha mahasiswa 6 cing atuh nini kunaon make jeung senam isuk-isuk supados panjang iswa ya ari emak cing teh manya eta cing tingali eta teh acukna tuh hoyong panjang iswa cing hoyong panjang umur tapi teu deukeut jeung boga umur ieu teh cenah da adu da ditularang ku instrukturna cenah kedah ngangge ieu kedah ngangge acuk ieu cenah mah moal atuh cing teh ari nini mah da horor ningali atuh cing emak cing teh punten ieu mah punten cing teh ya mah sanes ieu mah punten emak cing teh boro-boro bujang aki-aki ge horor ningalin atuh cing teh tapi eta teh bu acolok-acolokan nini teh unggal isuk-isuk pajarkeun teh hayang panjang umur kade hayang panjang umur kade tong ngajauhan nu boga umur nya tong ngajauhan nu banyak anu deukeut anu gaduh umur so senam tapi tutu ngarah Allah ridho teu naon senam masuk ibu lari ka ditu ka dieu bapak sok sesepedahan kade sok tapi awas Pak ulah poho salat ulah sepedahan 5 kilo 10 kilo kuat ari tempo salat geura ketayap geura tempo salat ngadeprak teu bisa nangtung nah bapak teh Pak Haji teu tiasa tatih capesna tadi 20 kilo teu nya ari ibu bapak dat loba anu keur sepedahan maot tadina hayang panjang umur nya jawab naon tah eta mun hayang panjang umur deuketan nu gaduh umur sakitu lain ngajauhan boga umur ieu teh ya so, ibu dilalanong hoyong naon hoyong panjang umur tapi nah atuh ibu teh teu percaya kanu ngadamangkeunana lamun eueuh obat teh siga bingung kabehanana harusnya ibu diubar caketkeun nu gaduh umurna saha so suhunkeun ka Allah nya kartos mun hayang minyak deuketan nu boga minyak urang hayang minyak geura tapi tengah deketan anu gaduh minyak atuh le ieu mah ngadon ngantri geura 5 kilo ti 1,5 genep geus ngantri aya menang minyak 9,10 eta ge ngan sareter poho salat poho naon kajejeg sagala ku salaki neangan da keur ngantri minyak tah caketan nu gaduh minyak nya mata kamari anu nginstruksikeun kalau sekarang susah minyak silahkan pakai air so ngecai saurna teh coba sim goreng kami ngada mau bala-bala digoreng ku cai alhamdulillah teu ngeunah nya tah teu ngeunah alhamdulillah rek nyobaan da anu instruksikeun coba seneng ngecai cenah naon ge teu ngeunah digoreng tah ibu mata hebat kata Anas bin Malik kalau Anda ingin kaya dekati yang maha kaya hayang beunghar geura bunya tapi tara ngaji
tara salat. Kumaha atuh Pak? Mata teh harta teh loba, beak we tungtungna mah. Teu tara ruguh ka mana we? Kenapa? Karena kesalahan kita adalah apa? Seringkali kita ingin kaya, tetapi yang maha kaya dijauhi. Yang maha kaya dijauhi. Nah, itu. Jadi wa atil hayati pi umri atau pi taatika. Ya Allah, panjangkan usia saya, tapi abdi mah hoyong taat we ka Allah. Eta bu nikmat mah ngapa? Sing pararanjang isuanya. Ku ustad ge didoakeun. Ustad ge doakeun ku jamaah. Ngarah paranjang nu nyampekeun ilmu teh nya. Pi hayatika, pi taatika. Sok suhun geus. Da moal aya pa nu langkung ti 120 genep kaos Anas moal. Ayeuna mah tos teu aya. Kamari penak di 87 tahun simguri. Ya Allah, kitu kondisina 87 eta Pak. Mak teh gaduh panyawatna naon? Alhamdulillah Ustaz, teu gaduhna naon. Bari tuangna brus pers. Nya ketangnya da umur mah sakapeung lain tina tuangeun Bu. Nya ari geus cek Allah panjang mah panjang we di Pak. Sakapeung 4 sehat 5 sempurna. Ngadon parahan umurna teh. Tah gitu. 87 tes repot. Komo lamun 120 genep kaos Anas. Matak Anas bin Malik mah rek ngantunkeunna teh hartana ge Bu tos beres. Ku budak geus dialokasikeun. Mana keur Allah, mana keur jama miskin. Regreg. Ya. Terakhir, wa ahsin amali. Ya Allah, jadikan amal saya ini endingnya yang terbaik. Sabab aya jami soleh tanpa maut geletuk jadi suul khotimah. Aya jami tidena baum tanpa maut husnul khotimah. Ya, mata kurang doa ka Allah. Wa ahsin amali pi taatu. Ya Allah, wa ahsin amal. Ya Allah cing hade abdi akhir hirup abdi teh cing hade. Cing hade sakitu we. Tabirli, dan yang tidak boleh kita lepaskan adalah apa? Minta kepada Allah ampunan. Naon margina? Margi surga moal dicicingan ku jelema nu loba dosa. Nyage loba amal soleh tapi lamun dosana can dihampura ku Allah, maka dia tidak akan masuk surga. Maka ditungtungan tabirli, ya Allah ampuni dosa-dosa saya. Mangga apalkeun doana Anas bin Malik dibahanan ku Rasulullah. Anas yiswana panjang, murang kalihna seueur, haratana teu seep-seep, akhir hirupna husnul khotimah, dijamin surga. Tah naon margina? Eta we, eta nu disebut barokah. Keluarga barokah teh eta. Nah, engke bakal gampil sagala lamun tos digampilkeun we eta sadayana. Mangga Ibu, ieu teh siga enteng ieu teh nya. Tapi itu meraktekeunana peryogi nalar, peryogi nurani anu sehat. Ya. Kenapa? Tong nyontohan batur tuh tinggal di batur gen utara salat cenah balaleunghar. Kade Anas mah tinggal ibadah panggetol leuwih beunghar di manehna. Firaun anu ngewa ka Allah, ngelahan dirinya ngaku jadi Allah, ngelawak bu sadayana. Anas itu dan orang-orang kaya zaman Nabi tidak seperti itu. Tah cekap sakitu. Bapak-bapak ibu-ibu, cekap dugi kata bu 11. Alhamdulillah, mudah-mudahan Bapak Ibu sadayana sehat walafiat, panjang yuswa husnul khotimah, digampilkeun ku Allah rezekina, murang kalina soleh sareng solehah. Hatur nuhun, hapunten anu kasuhun. Tah sakitu ti ustadnya, Ibu ketepan di Bapak sanes waktos. Alhamdulillah tinggal terus ngajajar doorpress. Eta tidak. Ka ustadna macan aya. Kene cing semangat insyaallah. Mudah-mudahan. Sakitu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.